pancang kilung gupan papatong pajeleng lencong Ayo agung paparwete samya rempet samya pang sekar mekar galike pandele si pandan arum kacarios di negara Amarta di pakampunganana anu kasebat kampung Tumaritis Desa Kenagorowong kampung nyingkur sisi gunung hejo lemok dan daunan rajegna tatangkalan curut-corat saya nu harerang dina galengna tumpang sari Surawung lenca terong jeung cengek maklum usum malawija gitu kaayaan di pakampungan Semar sapala putra nuju sempal kapiguyon jang ieu teh naon hate teh cu asa bungah-bungah teuing poe ieu jang kadieu gitu ka akang ilaing uju sae biasa bapak mah lamun aya maksud jeung tujuan teh sok nyaur
Atawa aya pasualan anu bisa kepecahkeun teh. Oh, ka dieu jak. Dina saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun sok mineng kabanungan manusia sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan teu angin kadar pangeran anu bakal karasa jeung karanapannya cu saperti nu karanapan ku uwa ayeuna gening geus sakieu kakolotanana wa teh ujang lamun dina poe mah wa teh geus magrib da wa ge sarua makhluk da wa ge sarua jelema yen hiji waktu bakal pinangih jeung poe akhir anu ngandung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana nya cu bakal digiring kurung jeung kuring bakal di bulan saneng-neng bakal ngageblek deui jeung mantena kitu ge lamun urangna bisa lamun urang ngudag ilmu insan kamil mu kamil sampurna di jeroning sampurna nya zu nu matak parandene kitu cu genteng-genteng ulah potong dina jeroning hirup teh urang jajang hirup katungkul kupati paeh teu nyaho di mangsa nu matak rinik-rinik ngulik harti cing harti ngawincik diri lamun nyaah kana raga cing apa dasar agama agama teh nu jadi agaman hirup keur urang digumelar di alam dunya ari hartina agama teh nyaeta anti riweuh cinta damai jadi setiap-tiap agama datang kakacauan dina diri pribadi teh kudu lolos kabencian teh nyaeta kudu bisa disingkirkeun supaya mulus rahayu gembleng katur salamet nanya ujang kadieu kitu kakang ilaing jang asa kadeueung hidup mereka baktos kahunyuk panjenengan Rama Prabu patih di Jayang Rana ditampi nuhunku kaula ayo juga trek nampiling atuh da ilaing mah lamun teu dikitu geuning sok ngambek dieu ki pati aduh ampun jeung aing ada wae naon come here kuriung mung pulung jeung dewek di dieu da walu kitu tah dong turutan aing geus geuning nurun atuh Pak abdi teh hayang gitu tah heueuh sia teh karek nurutan aing cing maniri hirup teh deuleu cing aya leuwihna deuleu dewek Semar tangke mah jadi semprot pan aya leuwihna kiraku jang kudu ditonyok mah ku dewek
Wilujeng wayah kieu ayi. Ha dararamang. Nuhun Lan Mojo tos maraban doma nya apaan ayeuna mangukut doma akang teh neme di paraban ku hampas tempe nya boga doma dewek teh ti Pak Haji Oro Ibun maha-maha gede beli we ku akan resep nya ti Pak Adi ngecibulu marukan teh boga kanang nanti Kang Oman Batu Cikadut ainu sok nguru doma jang nanang Cikadut lumayan di mana dunungan aya pangabutuh teh meureun teu kudu gugulawat ka itu ka dieu kantun ngagusur semah kapihatur Pak geus sabaraha hiji doma tina 3 teh jang kantun 2 Pak lain namahan kalah ngurangan pan ku ieu dijual ya itu dah hayang sepeda ti Bareto mun itu laksana geus kabeli sepeda jual ku abdi doma na hiji tapi doma eueuh sepeda eueuh nah ka mana si Dani dijual eta teu karunya kasih oga alah aya naon Pak ih kelana jang kelana cuk kelana silionan jeung batur Paji Sidik nu salabere pitutur hirup kudu sauyungan dasar hirup babarengan kahayang sabilulungan batur tangtu ngarajengan lamun urang cacampuran ulah mawa kasasaran angguran silielingan nganggo ilmu niran munggu kaluhungan budi ageman jami utami dina tu salamet diri muaya nu nyisik budi muaya nu nyisik budi leukenan bari ngeureuyeun bikinan dan ngamkaribeun kacuan ulare karamun maksud pinangi gagal ibu nensi mun maksud pinangi gagal
Winangun Semar ya Winangun Semar kuncung pakuning alam ya dadi pakuning alam aya naon itu sepuh aya naon ieu atuh bapak teh tara-tara ti sasari abdi keur maraban doma Pak nya ari inung ilai geus datang ti pasarna teu acan mama ungah eta ke ka pasar wae Pak ieu teh duh lumayan geuningan seueur kagiatan terus tiasa nyieun eta geuning naon teh anu di sayuran dibobok tuluy digoreng teh bala-bala ta eta euy ya ternyaho bala-bala acan iya oh da ai urang mah pan kahakanan teh da can wawuh ai jeung hamburger mah karek ngadenge wungku jeung dina iklan hamburger da dihartikeun mah teh hambur duit ger pasea ai fried chicken teh naon fried chicken teh ai fried teh pan wartawan teh Fredi ye ai chicken cik teh menta arikeun tak kitu percaya euy ai eta hotdog ari hot teh jalan cai gini anu sok abusna teh kana hot eta mah ngarti dewe ke got nu kitu mah tong sok kabohongan we ka aja keur manu bodo ai Dunkin Donat Dunkin Donat heeh Dunkin teh apa nu mere doma ka urang padandim da mah tong sok kabohongan dek ka dewe ah aduh ampun aing Pak ya kitu teh gini nanti tuturuk-tukar euy beurit kitu bawa serangan pacar sama doma teh muni bledug ge nengaran papan oh doma na beger aduh eta euy doma anu eta teh gini doma anu sigareng teh alus munurna teh tepi teh kana eta teh tungtung kalang jauh munur teh jauh luak liuk bareng banget lompat nah ayo sugan teh diadu kalah lompat eta dewek aya lalajong adu doma oh Pak Agul teh tukang doma teh euy Pak Agul efek teh barang rek dadukeun cekelan gitu teh jo doma teh gitu naon teh oh hayang nginum oh bisa jadi lain ulah nah teh luaskeun atuh kanya antong euy ieu teh televisi pendidikan euy gitu Pak lah resep abdi bapak kana kukat kuku teh nya ya anu kasih resep ngukut buuk eta manusia iyo dulu kujang yomu dina waktu Nabi jil heureuy yomu tapi dina waktu ayeuna mah urang rada serius sakedeung cuk jadi urang teh kudu apa kana sikon ja eta ai sikon teh naon Pak tuh da ilaing mah kurang pangalaman
kabina-bina teuing daek tatanya daek gaul teh deuleu eta teh lumayan ai sikon teh singkatan Tah bener ternyata. singkatan kumaha singkatan mode SMU sekolah menengah umum mode SMP sekolah menengah pertama teh disingkat jadi SMP jadi sikon teh sarua singkatan eta oge singkatan tina naon mode KUD gitu mode LKMD LSM singkatan ieu mah sikon singkatan sarua tage mode KB mode ABG teh anak baru gede ieu mah sikon situasi jeung kondisi sikon teh situasi naon tuh keayaan tempat keayaan nu matak teh oge deulejang kudu daek diajar ya ai soal ilmu mah deuleu ieu ngeunaan dunya oge ngeunaan bumi geografi cek tuh bapak aingnya oge geografi ai geo teh asa tina kecap geos teh hartina teh bumi grafi teh tina grafen naon melukiskan atau menceritakan tentang bumi geografi teh mode biologi bio teh eta teh kehidupan logi teh tina logo teh hartina ilmu tentang kehidupan kumaha teh diajar kitu di mana sih teh apa sekolah di mana sekolahna teh teh gus gitu ais naik sekolah nyaho positif kali positif sama dengan positif positif kali negatif sama dengan negatif negatif kali negatif sama dengan positif teh maksudnya eta ku apal wae maksudnya naon teh positif kali positif teh kaituna positif bener kali bener sama dengan bener bener kali salah ngan salah kali salah bener maksudnya kumaha tah lamun di negara geus kitu tentrem bener kali bener hartina nu bener mah benerkeun bener kaituna anu leuwih ruksak mah nyaeta nu bener disalahkeun nyaeta bener kali salah teh salah nu salah dibenerkeun salah ai salah kali salah bener nah nu salah mah salahkeun bener teteh anjir wawasan sila yang nepikainya hebat waduh hebat saprak kaul di kebon tah gening gitu cuk jadi urang teh sarerea di negara teh salaku masyarakat negara amarta dituntut konsekuensina salaku warga negara anu wajib pisan ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa. Sada Bapak Cecep Supriyadi nah goreng gitu sada lain goreng sada ulah sok kitu tuh geuna mandiri teh kitu ciri-ciri Bapak sok ke Bandungan wayangnya resep Bapak Cecep tah urang ayeuna salaku warga negara anu ngabogarna satanggung jawab teh kudu kumaha carana salaku warga negara nyamboreunnan Pak nilai-nilai juang karuhun urang we kudu ngagedur dina hate teh
jadi neruskeun pajuang karuhun teh dina alam merdeka kiwari teh nyaeta neruskeun kamerdekaan neruskeun pajuang dina alam merdeka ku cara karya anu terpuji tah geuning pepulieun milu berjuang henteu atuh ayeuna berjuang carana teh nyaeta daek bebersih melakan tatangkalan menta bibinihanana ka kahutanan pira kumaha kejeng teu dibere di mana di pelakeunana di kebon batur cek hasilna mah cenah kumaranehna ulah diganggu tatangkalanana kitu nya Pak tuh kumaha kumaha nasibna grepek anak incu urang lamun ayeuna tatangkalan dibeakeun tah ada wala anu sok ngurek geuningan aya anu sok ngalabelut di setrum pangnyarekeun teh jeung baheula mah deuleu baheula karasa ku dewek aing ngurek mangih belut nogan muni atoh nya tah ieu mah ulah teh nah atuh moal jadi anak meureun diala indungna mah keun lanang cenah aranakan heula cenah jadi anak keun ada moal ka mana belut mah aya lain ku batur mah diala ku batur diala pan urang aya anakna tuh ulah di setrum jeung ulah di portas da paeh teh indungna paeh anakna korban jadi we eueuh indungna ku batur anakna eueuh nu matak ceuk Kiai Mama Kiai Haji Hasan Mustofa baheula geuningan mama ari keuyeub haram cenah aya di ujang loba keneh belut seueur tah belut heula we beakeun ke lamun geus belut beak teh keuyeub hakan gitu tah kitu euy matak teh tah dina lebah dieu omat si laing teh cing mikir nepi ka pabadinya anu disaurkeun ku bapa teh bau naon nya jang oh ti kadang domba pangitan angin puguh hitut manehna ampun tah kitu udah lucu obrolan di kampung kieu nya euy pancang kilung ku pan papatong